Neng. Nya. Ayo Neng teh jeung si Ciklet teh masih keneh teu? Masih. Masih, terus kumaha tuh lamun urang kanyahoan nya? Aman. Iya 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 iya. Bener ya? Bener. 100%. 98%. Lamun kanyahoan arek kumaha alasanna? Baturan. Kebaturan. Oh. Ayo terus gitu mah tuh. Itu pernah kebenaran ya? Terus gajian ya? Nya, terus? Kira-kira urang teh cicing di kebon itu. Atau kemana deui? Apal meureun. Apal naon ya teh? 100.000 lah. Leutik teuing atuh. Yang bara tuh? We ah henteu, telepon teu diangkat. Mah atuh ku aing diajakan ulin teh. Ieu mah. Bisa segala hararese cara butuhna, cara hayangna euweuh kabar-kabar acan. Cut ah. Itu kumaha bisa teh 100 teh? Oh, jadi neng teh di dieu teh aya WA teh aya kabar neng teh di dieu. Eh, aing maneh saha? Ya aing kabogoh. Lain bukan neng. Jadi neng leuwih milih ieu. Nu kode warteg ieu. Hah? Kedeung kedeung. Urang mah teu ngajakan bobogohan ka si ieu. Ngan urang mah gajian kapanggih awewe ieu ngajakan keur ka semak-semak doang, semak-semak doang, semak-semak doang. Doang keur cek. Ah, pokokna mah urang teh nyaho urang mah kecewa sama neng lah pokokna mah lah. Geus aya nama geus lah aya kabar geus segala rupa lah geus. Cintanya ah. Neng, ieu kumaha cepet teh arek mah itu semak-semak tos siap oge. Hayang bukan ngadak. Eh, si Neng ieu kumaha ieu jeroan celana tos ngaceng. Ah, pokokna mah kecewa lah pokokna mah neng. Aduh ngambek ah. Ah, pokokna mah ah kecewa kan neng lah pokokna mah geus gae jeung situ ge. Terus itu mah dibayar ah. Jadi situ kalau kudu nyekelan, kudu nyekelan lah geus lah. Saya nyekelan Ah. sih. Oh, ayo ting heuh. Gusti, nu ampun ieu teh kahirupan teh ku kieu-kieu amat aing. Hayang udud ge meuni hararese minta ka kolot da. Urang teh karunya minta we ka kolot kitu nya. Oh, nu titah-titah ieu teh. Gusti, nu ampun ieu. Kieu-kieu amat kahirupan teh. Nah, Aing mah. Allah taala rezeki. Tos lah. Sialan. Ampura, Mang, ampura.